luhur oge. Jelema nu korupsi nu lain sebagainya, anu jarahat nu aya di luhur. Anu teh marana teh apa? Malah pangkat kiai sakapeung, malah pangkat ulama. Saya yakin mereka paham terhadap Al-Quran, tetapi semakin paham dia semakin lari dari Al-Quran. Nah, bagi kita ketika kita menghadapi persoalan apapun dina kahirupan naon wae sok ngobrol jeung Al-Quran. Sebab resep anu paling mustajab, resep anu paling ampuh teu aya lian di Al-Quran. Nah, simkuring kamari ngadongeng. Jadi ulah dapikeun ka sebagian kadang-kadang. Boh mubalikna, boh mustamina. Sakapeung masih ustad lamun ningali ieu daerah misalnya rek ceramah. Kabenaran misalnya ningali jelema anu keur aya dina boh riungan pengajian atau jumatan, kabenaran aya si eta. Urang teh ngewa ka si eta teh. Tulis si ustad teh yang dalil. Jang nyindiran jelema eta. Sakapeung sok kitu Pak. Aya mubalik, kabenaran aya si eta. Berewe dalil. Jang saha jang batur biasana. Jang ngahantem batur. Jang nyimit batur. Dalil teh Quran teh. Aja. Jeung sakapeung si jamaah oge ketika ustaz menerangkan sakapeung mah teu ngaragap kana diri. Sakapeung mah kado nuduh ka batur. Sia hakam tah dalil teh yang maneh gitu. Sakapeung. Padahal Al-Quran bukan buat orang lain. Yang urang pantari ke acara muhasabah mah jang diri urang. Jang ngaji diri urang ngan sakapeung. Terkadang baik yang menyampaikan ataupun yang menerima dalil-dalil misalkan atau jang batu. Nya sakapeung mau balik teh kitu sakapeung jelema tara ngaji ngaluarkeun dalil. Jang nyindiran jelema nu tara ngaji. Jelema ieu tara daek uang riung misalna jeung lingkungan anu dianggap orang-orang soleh misalna mere dalil jang nyindiran jelema eta. Sakapeung mah dalil teh jang nyindiran batur. Padahal syariat tidak menginginkan seperti itu. Al-Quran mah jang diri urang. Makana simkuring kamari masih aya gambaran. Dina kitab Nailul Autor dina kisah fi manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani. Kuningal Pak Haji Syekh Abdul Qadir Jailani kapungkur mah karena keterbatasan ilmu urang dianggap Syekh Abdul Qadir Jailani jelema sesat ya. Ajaranna sesat. Padahal kusimkuring begitu disearching, beliau adalah Ahlussunnah wal Jamaah. Cuman aya sekte-sekte anu lain yang menyelewengkan tentang kisah Syekh Abdul Qadir Jailani. Kemudian kudulur urang sakapeung mah sok dianggap orang anu naon cek kasarang pengkultusan. Ya siga orang kafir Quraisy ketika menurut kisah Lata Uzza teh jelema soleh. Ketika mengkultuskan sosok seperti itu maka diagungkan menjadi Tuhan. Itu Lata Uzza teh jelema soleh. Saking kusolehna mangga menganggap kafir Quraisy ieu jelema dimuliakeun. Dijieun we patung, geus dijieun patung bisa paham. Syekh Abdul Qadir Jailani gitu. Dianggap oleh sebagian orang lain punya kelebihan yang sangat luar biasa. Nepikeun ka aya kisah Syekh Abdul Qadir Jailani pasti jeung malaikat. Gitu. Aya hiji jelema dicabut nyawa ku malaikat. Si ieu jelema teh manggil Syekh Abdul Qadir Jailani, dipanggil Syekh Abdul Qadir Jailani teh. Padahal Syekh Abdul Qadir Jailani geus mau datang cenah Syekh Abdul Qadir Jailani teh. Ngontrol ka malaikat sangkan eta jawab dipulangkeun deui. Aya nepi ka kitu kisahna, aya ku sebagian nurut urang. Ada penyelewengan tentang kisah Syekh Abdul Qadir Jailani. Mata aya dengan nurut urang mah sok dina hajatan, dina riungan sok disambat eta teh. Kitu ya. Ila hadrati Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Sok kitu aya panurut urang kitu. Nyambat ka Syekh Abdul Qadir Jailani ngirimkeun Al-Fatihah.
Besi Syekh Abdul Qadir Jalani butuh Al-Fatihah, besi teu apa Al-Fatihah dikirim ku urang, dikeun ka Syekh Abdul Qadir Jalani. Besi Syekh Abdul Qadir Jalani teu hafal Al-Fatihah dikirim ku urang. Siga kitu penyelewengan tentang akidah Syekh Abdul Qadir Jalani, padahal mangga di searching dina Google dina naon ternyata Syekh Abdul Qadir akidahna akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Tadina kitab Nailul Awtar fi Manaqib Syekh Abdul Qadir Jalani dijelaskeun dirinya. Lah kalasan simkuring pansok ngari di Cimahi sareng barudak alumni Azhar. Papeureun teu bisa kuliah ka Mesir atau gawe jeung budak Mesir gitu. Ngariung. Jadi rupa-rupa lulusan. Dina arti aya anu lulusan Persis, pasaran Persis, aya nu ti NU, aya nu ti Muhammadiyah dan lain sebagainya campur di dinya teh. Tapi alhamdulillah para saya dina ngaluarkeun pendapat. Masing-masing ngaluarkeun pendapat, masing-masing ngaluarkeun ilmu. Dicepotanna di kurungan alhamdulillah. Tadi antarana aya alumni Mesir anu kalarasan ngobrol dina kajian harita. Jadi anjeunna S1 di Mesir di Azhar, teras nelaskeun S2 di Sudan. Namina pamihoyong terang katu ngajapri pasimpuring pamihoyong terang. Anjeunna khusus dina ilmu tasawuf gitu. Nah, biasana ke kadituna ngageser aya aliran sesat nu disebut sufi. Aliran sufi. Aya anu sesatna anu nganggap bahwa Allah itu bisa mewujud dalam arti ke bisa ngahiji jeung diri urang. Anu sesatna mah. Nah, kalasan ieu rawencangan ti alumni Azhar teh secara nasab turunan Persis, nasab ti ibuna turunan ti Abah Ano di Tasik, di Tasik teh pasarna Suryalaya. Jadi di sisi nasab ayahna beliau turunan Persib turunan Persis. Di sisi nasab ibuna turunan ti Abah Ano. Jadi anjeunna mah dina sisi pemahaman Persis sareng NU tiasa diparukeun. Tah anjeunna ngadamel tesis pan S2 sok ngadamel tesis cenah sing kuliah teu ngarti nu kada itu kuliah. Tah anjeunna ngawitan ngasongkeun ketika akan membuat tesis ngasongkeun ahasan pendiri atau founding father di Persatuan Islam ngasongkeun Ahmad Hasan ajengan Hasan. Nah, begitu diasongan ke guru pembimbing berarti Syekh. Nah, si Syekhna naros mah gua saha ieu jelema teh kitu cek asaran. Teu apalkeun orang itu siapa Hasan gitu. Nah, cek si Syekhna cek bahasa orang mah Anda akan kerepotan ketika membuat tesis kemudian mengajukan orang yang tidak terkenal. Panjang kena teh cenah ribet gitu. Coba cari lagi. Nya neangan bolak-balik Mesir Sudan. Kemudian dia menemukan dalam biografi tentang Syekh Abdul Qadir Jalani. Asongkeun ti eta biografi mana bakal membuat tesis tentang Syekh Abdul Qadir Jalani. Nah, maka ieu si Syekh si guru pembimbing nyarita tah ieu perkara. Harapan itu orang Sudan. Tadi antara anu dikisahkeun ku anjeunna dina kitab Nailul Awtar fi Manaqib Syekh Abdul Qadir Jalani aya satu kisah. Urang mah tinggal ngambil ibrah, ngambil pelajaran dina kisahna. Dalam urusan anu lainna keun lah. Komo dina urusan fikih ulah digusur ilmu tasawuf mah bakal loba pagedugna. Maka orang ambil hikmah di balik cerita itu. Jadi dikisahkan di kitab eta teh. Aya hiji Syekh namina Syekh Ibrahim punya murid sangat luar biasa, ribuan Syekh Ibrahim teh. Nah, setelah beliau memberikan pelajaran terhadap murid-muridnya, kemudian didatangi seorang wanita dengan berpakaian tank top. Apa Pak Haji tank top? Pakaian alwe anu siga singlet. Tank top udah ora ieu mungkin bahasa tank top. Kemudian
kemudian dia memanggil Syekh Ibrahim dengan panggilan Ibrahim. Teu make Syekh, teu make ustaz, teu make kiai. Langsung ngaranna nu dipanggil Ibrahim. Rewas panapun dihareupeun muridna anu rebuan gitu ya. Baca kapan mah diurang dengan aya. Lamun teh aya anu hayang disebut ustaz. Lamun teu dipanggil ustaz tarang ngalieu. Aya teh ditu mau di meja teh disokong moal. Lamun teu dipanggil ustaz tarang ngalieu, hayangna dipanggil ustaz. Jadi lamun di geruang ngaran teh amuk eta teh. Kitu. Aya pansakabeung jelema nu siga kitu teh. Tah komo ieu dihareupeun muridna. Pangkat Syekh. Bari jeung digerowan ku awewe anu berpakaian yang dianggap norak, yang dianggap teu naon lah. Dalam lamun urang ayeuna abis kapasan teh ningali abis siga kitu bener kumaha. Maka Ibrahim pun naon aya ngaranna ge jelema ieu si amak nanti. Maka dia bertanya, "Saha anjeun teh?" Saha anjeun teh? Jeung cek asana mah make jeung wani-wani datang ka dieu dina kaayaan make pakaian siga kitu. Maka Syekh Ibrahim mengatakan Anda merupakan calon ahli neraka. Sabab ningali pakaian siga kitu. Kemudian wanita ini mengatakan ka Syekh Ibrahim ari surga jeung neraka anu saha? Kenapa Anda berani-berani menjamin bahwa saya akan menjadi calon ahli neraka? Sementara neraka dan surga punya siapa? Dan mereka emosi saya Ibrahim gitunya. Lepikeun ka nyarita, maneh teh apa tinggal di ribuan. Ribuan orang tese, ustaz, kiai dan lain sebagainya. Maka wanita ini menjawab, dalam pandangan siapa? Anda seorang syekh, Anda seorang kiai. Ngambek ieu Syekh Ibrahim teh rih. Jadi misalnya cek orang Arab mah lamun make ungkapan rih kasar sebenarnya. Mantau siah cek urang mah kitu. Beda dengan make bahasa idhab atau dina bahasa Arab mah dhahaba kan ini teh. Tapi lamun geus ungkapan rih eta kasar. Mantau siah. Saking ku emosi Syekh Ibrahim. Nah, setelah kejadian itu, ya tadi Pak, ketika menyendiri, ketika menjelang malam, aya pan ai jelema muhasabah karena dirinya. Apa yang dia telah lontarkan terhadap wanita itu dia pikirkan, namun dia berpikir saya sudah berani mengatakan dia calon ahli neraka. Sementara surga dan neraka bukan milik dia. Kenapa dia berani menjamin atau mengatakan bahwa dia akan menjadi calon ahli neraka? Kepikiran ka omongan awal eta. Ya. Surga jeung neraka teh lain ahli, tapi nah urang berwani-wani ngecap ka batur ahli neraka. Kemudian dia dengan sombong mengatakan teu apa urang teh syekh. Dan wanita ini mengatakan dalam pandangan siapa anak syekh? Ya, dan pandangan cek pandangan Allah mah urang cantan tu dianggap ustaz. Dalam pandangan Allah cantan tu urang teh dianggap jelema saleh. Kapikir urang kitu Syekh Ibrahim. Itulah muhasabah diri, kapikir ku Syekh Ibrahim. Gitu. Eta gambaran pikir urang dalam arti ulah nepikeun ka. Jadi gambaran kahiji ulah gampang ngecap atau menghakimi seseorang. Kamu biasanya orang sok katipu penampilan. Dina arti biasana orang katipu. Lamun ningali dadaganana, lamun ningali penampilanana rapi dan lain sebagainya, biasana sok katipu. Piraku ustaz, piraku kiai ngomong gitu. Kan sok aya teh bahasa gitu. Piraku ustaz ngabohong, piraku kiai siga kitu. Pansok aya bahasa siga itu kitu teh gitu
tina hati urang. Padahal sarua we pan maena ge jelema. Matak lolobana penipu ayeuna sok make pakaian anu rapi. Dina omongan anu hade. Nah, sabab lamun tukang tipu make pakaian saayana, komo anu teu mantap dipercaya ku batur mah bisa nipu. Rata-rata penipu siga kitu. Dipoles luarna sangkan batur percaya. Urang biasana katipu ku persoalan anu siga kitu. Jadi ulah gampang menghakimi seseorang. Wah, si eta mah soleh, rajin ke masjid dan lain sebagainya, ahli pengawasan. Sakapeung urang sok nanggap mereka kanu tara ngaji, nanggap kanu tara ilmu pulung dia ahli pengawasan, maka dianggap jalma bodoh bisa sakapeung. Ieu gambaran dina kisah Syekh Ibrahim ulah pikir gampang urang menghukum atau menghakimi seseorang. Makanya Islam memberikan solusi dengan arti kudu aya tabayun. Di segala rupa oge kudu diklarifikasi. Ketika kita mendapatkan satu informasi, bisi kitu bisi salah ceuli cek asana. Ya kitu deui dalam persoalan biasana urang sok agul dina hati lamun jelema geus mandang urang loba murid, lamun urang geus mandang urang dianggap ustad ku batur kiai, komo lamun muridna loba sakape masuk ngerasa rasa gagah dan lain sebagainya. Padahal teh ngan ukur di hareupeun jelema dalam pandangan manusia can tangtu pandangan Allah. Makanya di Al-Qur'an di surat Al-Baqarah Allah sudah menggambarkan ulah nepikeun ka anggapan-anggapan bisikan-bisikan tina hati sarupa kitu teh supaya disingkirkeun dina hati. Biasa kurang ditinggal di surat Al-Baqarah dina ayat 8, dina ayat 11, 12, 80 hari tinggal. Jadi ayat sebagian wabinan nasi mayaqulu amanna billahi wal yaumil akhir. Ayat sebagian jelema anu mengatakan bahwa kami sudah beriman kepada Allah dan poe akhir. Kabatur nyarita urang teh jalma anu mukmin. Dalam arti siga tadi, urang teh kiai, urang teh syekh. Dalam pandangan siapa? Dalam pandangan manusia. Urang teh sarua sok ngaku kabatur asa pangmukmina, asa ngarasa jelema pangmuslimna. Dalam pandangan manusia. Padahal Allah sudah memperingatkan wa ma hum bimukminin. Dalam pandangan Allah justru dia bukan termasuk orang yang mukmin. Dalam pandangan Allah dia tidak termasuk orang yang muslim. Sakapeung orang hanya menginginkan kehormatan itu hanya di depan manusia, sementara dirinya tidak berharap ingin mulia di hadapan Allah. Jadi ayat-ayat anu itu mengingatkan paling teh jadi bahan introspeksi karena diri urang. Jadi banyak yang tadi oge ulang kudu kabatur lah diri urang we lah. Sakapeung urang sok nganggap urang teh tukang yeun kahadean. Sakapeung urang ngan saukur urang hungkul anu bisa yeun amal soleh. Padahal Allah sudah mengingatkan dina ayat anu lainna walakin la yasyurun. Urang teh teu sadar. Ternyata dalam pandangan Allah justru urang sok nyieun fitnah. Sakapeung urang sok nyieun kagorengan dan lain sebagainya. Ngan urang syukur dina hati kesadar. Jadi sakali deui ieu penting muhasabah jeung Al-Qur'an. Jadi kesimpulanana ibu-ibu kami di atas kegoda enggak memang tos ieu siaran ulang bunyi sakapeung siaran ulang aya film marsapnya Bu. Komo film anu rame mah tapi kita 10 kali ditonton kan moal bosan. Hari ini meninggali si Erik deui. Biasa geus kieu ningalina. Jadi kesimpulanana jadi kita jangan melupakan fitrah atau lagi cek orang Sunda mempurwadaksi bahwa manusia itu diciptakan dari 4 unsur sifat. Jadi sifat tanah, dina sifat air,
udara tina api teh unsur-unsur sifat nu aya di manusia. Jadi sifat tanah memang pada hakikatnya urang diciptakan tina tanah. Nah, dari sifat-sifat itu nanti urang bisa mengoreksi diri orang sorangan. Sifat tanah pan rupa-rupa. Aya lamun kahujanan jadi subur, si cairan teh bisa nyuburkeun. Aya nu saukur cai teh nyangkreu, dan ukur bisa dipakai ku batur. Aya nu memang naon teu manfaat yang sasaha. Tinggal tanya diri urang hayang abus kana tanah anu mana? Nalika turun hujan. Lamun hayang bermanfaat hayang subur kudu bisa hade ka sasama. Kudu bisa dina harti dina urusan sosial masyarakat anu memang dirinya porsi ibadah anu panglobaan. Porsi ibadah yang terbanyak pikeun bakal urang menghadap Allah dina porsi ketika kita berhadapan dengan manusia itu sendiri dina arti dalam kehidupan sosial ta porsi eta anu lobana dina urusan ibadah. Sebab sering musim kuring disampaikan lamun urang ngandalkeun surga ngan ukur porsina dina ibadah anu mahdo dina kewajiban salat subuh, lohor, maghrib, isya anu 5 waktu eta. Simkuring sering nyampaikan itu tidak akan mencukupi. Lamun hayang abus ka surga ukur ku bakal eta ukur. Sementara porsi yang paling banyak dalam kehidupan sosial. Nah, tanya karena diri. Ketika unsur dalam diri kita itu ada unsur tanah, hayang tanggung siga kumaha. Hate urang nah hayang siga tanah anu subur ketika turun hujan atawa ngan saukur manfaat pikeun batur dina harti ngan ukur nyampaikeun hungkul kitunya omonganana bari jeung soranganna goreng patut gitu. Cek usah riki mah usah lilin kitunya pan eta teh goreng kasararean kitunya jang dirina sorangan bakal teu manfaat malah jadi rusak pan gitu kadiri sorangan. Sehingga gitu tinggal tanya udah masa ukur bisa ngacapruk ka batur gitu minta hade dan lain sebagainya sementara dirinya sendiri tidak ada perbaikan atau milih gitu. Kemudian dari sifat api simbol dina hati api pun bisa bermanfaat cuman biasa simbol tidak kagorengan simbol tina air. Nah, simbol tina air mah luar biasa dina arti air mah cicing cair saeutik manfaat pan cair tapi lamun cair geus amak dina hati geus ngagulung malah ngajadikeun musibah ngajadikeun banjir eta bakal luar biasa. Kejadian tsunami, kejadian banjir bandang dan lain sebagainya itu merupakan air yang tadinya sedikit tapi ketika sudah bersatu luar biasa bisa menghantam naon wae, bisa menghancurkan apa saja yang ada di hadapannya. Nah, hirup berorganisasi gitu. Hirup di jamiah persis siga kitu. Lamun urang rek ngalawan aliran sesat cek asarna, teu berjamiah mal bisa. Sok lawanan kusarangan, si mulai kekuatan. Tapi ketika sudah bersatu menjadi komunitas anu bisa lalu diibaratkan siga tadi siga air bah siga air tsunami insyaallah sakumaha hebatna batur ketika kita bersatu dalam lampu urang gitu ya berjamiah insyaallah bakal bisa dihancurkan. Nu terakhir simbol dina udara atau angin. Udara teh aya disebut riyah busra. Angin yang membawa kabar gembira. Senama cek ilmu kedokteran, jadi ayo dirasa capek, sela-sela atau namanya, yang sesuatu yang bisa masuk boh karena timbah mana lah. Mata kena sakabel, kurang, lamun aya kabar anu ngeunah mudokapna ka dieu kana telinga urang.
biasanya sok aya karena ada teh bunga dan lain sebagainya. Tapi sakapeung aya nu disebut riyah hasofah, dina arti angin anu matah jadi goreng. Dina arti sok aya wae kabar anu teu ngeunah ka urang, aya fitnah-fitnahan teu ngeunah ka urang. Nah, biasana pang angin-angin kitu anu kudu diwaspadai teh. Nya siga gosip dan lain sebagainya pan teh sarua angin tina kamaksiatan anu bakal nimbulkeun kana hate jadi milurudat lah si kasar. Itu angin yang mesti diwaspadai. Maka sakapeung wajar lamun urang ningali batur, gitu, ningali batur maju sakapeung aya sok dina hate rasa panas. Ningali batur meuli mobil panas tiris, ningali batur meuli motor ngagibri gitu ya, ngadadak gitu kan. Perlu batuk misalnya gitu. Batur meuli motorna urang batukna. Tanda teh tina riyah hasofwah. Jadi angin-angin anu menyebabkan hati urang jadi rudat. Itulah sifat yang memang lumrah aya di manusia anu urang diwaspadai. Jadi artinya bahwa Islam menginginkan tiap detik kita bermuhasabah. Jadi introspeksi diri. Dinaon anu kusim kuring disampaikan ya khususnya jang singkuring. Jang perbaikan diri singkuring pikeun sakumaha tadi ungkapan dari Ali bin Abi Thalib bahwa hari ini mesti lebih baik dari kemarin. Jadi apa yang telah kita sumbangkan terhadap ajaran Islam naon wae anu geus diabdikeun urang ka Allah teh. Sabab satu saat nalika urang dipaeun Allah kudu aya pertanggungjawabanna. Sakitu pengintennya biasa kasadarkeun sabab ari wengi teh mangana sirah teh jadi berat. Dina hati saya mah da sirah teh sakieu tapi aya kapentingna teh geus siga aya besi di motor gitu. Ada kieu tah berat. Wajar gitu. Nah, hadirin kaum muslimin rahimahullah, hapunten karena segala kalpatan, mudah-mudahan namun didikeun biasa kala hikmahna khususna kangge simkuring anu ngabikeun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakumullah khairan katsiran. Mahathirun ka Ustaz dina bahasan-bahasan nembe anjeunna ngangkat bahasan perkawis muhasabah di mana ieu kacida pisan diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina ajaran Islam supaya urang tiasa nariksa diri kana naon perkara anu geus urang dipersiapkeun pikeun candakeun ke akhirat dan tinu amal soleh sabaraha anu masih keneh dikantunkeun tinu kasalahan-kasalahan masih keneh aya anu teu acan urang patobatan dina muhasabah ieu insyaallah urang bakal terhindar ti jalma-jalma anu tadi disebutkeun ku Ustaz nyaeta penyesalan di yaumil akhir. Mudah-mudahan orang sadayana mampu untuk memperbaiki diri setiap saat Allah maparin bimbingan ke orang sadayana. Sakitu painten kalau pangaosan dina wengi ayeuna matur kenuhun ka Ustaz sakali deui hapunten anu kasuhun dina wapas anu ngadadakan Ustaz. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.